Woi, Dil, Jo, nyeduh kopi lah kayak masih ya. Ayo mau tak kopi nak. Ih, semuanya sekalian sudah kopi di Mas ya, terus bawa kadi ya kopi nak. Nah, oke, okay. Oh, tak on, kamu mah. Ih, buka uji panas, nak, ini kena harga sabeak. Gak segera kadi itulah sebol, Sandil. Nyaho, kelar sih ya, mun orang ngopi mah. Ja, rondan tadi kopian mah ngantuk. Bagus lah, ayo Jo. Kemana, Mang? Kuburan. Kuburan? Oh, kubur kesian. Medan. Atau pakai nanya lagi, atau balik ke Imor nyeduh kopi. Oh, ngomong dong. Ngomong saya, ih. Gak, aku bebal. Oh. Tip, bek, keinggelan, sari yang kaditu ronda, bikin lu maling. Cobainlah kelilingnya, nangguan kopi hula, kayak ngis ngopi, bekara keliling. Atau suka menangguan si Sandil, si Benjo, nyeduh kopi, siya keliling hula. Engke, siya ngis keliling, kopi panas ayak. Karak orang ngopi, kelar meren. Oh, si Tip, bener. Kamu saya ke? Segera di itu kontrol lu bener ilmu berurang ulah sampai ayah nu maling berkeliaran. Atuh hayu met yang segala. Ayah mau dibayar nangguan pos. Dek naon nangguan pos. Bisa ayah nu maling nangguan pos urang. Pira aku pos ayah nu maling met. Bisa antik pun bayar lah tip. Kayak di baturan jurik mana nama di dia sorangan bayar mah. Lah bet di stasiun ayah maka jurik. Jagol pege ayah mau urang jurik bayar. Oh tah. Olah isi jajurik nage. Medan. Si Subek mah entok kos jurik met, ulah sembarangan sih ngomong. Yo, si Subek mah kos jenglot. Eta sia pinokon jo tompel. Parah emang bareng kos jenglot mah. Musai lah. Bolener. Ledek aing ujung-ujung nama. Musai. Musai rona yo. Ayo. Kritik. Aduh. Apa deh gabung-gabung semua? Ah. Kedang mana ini? Aduh, pan kelar lo, ada kemana keliling? Tes di pos. Kok aing kaesan di dia sih? Jam berapa yuk? Kok jemping amat perasaan? Tas ya, mis jam setengah hiji. Waduh, mis penting horeng. Mana warung encen ditutup? Teh. Teh Desi. Ainan si erep-erep penting-penting kah dia? Karena kayak ainan nutup warung. Yang kopi teh. Braha. Hiji baik. Mana lagi duit nak dia kan? Kayak karena kau yang dibayar kopi nak. Dia duit nak. Si ada beli kopi tapi tebok gak duit ah? Hih, mau liberean ku aing. Nans ya, mana aing tutup warung nak. Monyet. Monyong. Ih. Pocong. Subek. Kemana sih Subek? Ih, Subek kok sih jadi pocong sih? Cong mabur sih itu cong. Mabur aing sih cong. Mabur itu. Ih. Pocong mabur. Mabur ih. Si anak naon ka dia. Siang naon ke warung aing? Siang kopi ta? Bener ta yang ngopi? Ya aing ngawas ge? Iya. Ya aing gitu. Ya aing, iya. Ngawas ge lah. Ya aing. Ngawas gera bawa kadi tuh gera ngopi jeng batur-batur sia. Sida mabur nyacengnya. Kunaon sih gede baik. Eta kopi geus dibikin ku aing, geureum mabur sia ieu ka ditu. Ai, sia hayangna kumaha sih? Sia mabur ka ditu aing sieun, Cong. Ih, sia mah ku asa ditah maburna. Sia hayang diseduhkeun ta kopina ku aing. Eta sia ku aleman nih. Sanggup panggil aku udah nyuduhkan mah, sebelum sia tuh nyuduh sorangan ka ditu yang merek mabur. Orang pelem dah ya, tengah putih kopi mah. Jo, tadi suara naon ya? Tanya aku mang,
Benjo mendadak jadi muringkak bulu jembut. Maedan. Bung naon tapi nejo. Yo, suara naon tadinya? Penasaran aing. Jo. Suara akhirnya. Kok si aing jo. Yo. Allahu Akbar. Pocong jaya ieu mah. Woi Benjo. Woi ngarep jahat sama mah ninggalkeun aing deui. Benjo, tangkur aing, Jo. Kira ge mah lompat, Benjo takut. Lompat, lompat ya. Supaya aing lala tuh bisa lompat. Ih, kopi kurang digegege ku sia deui, Cong. Mang, hayu geura ih. Gangguan Jo. Pocong. Jo gangguan Jo. Aduh anjing. Dari tadi siya, Cong. Siir, sialin. Nek suami ku aing mah. Kes babur sedih tuh, ih. Jadi, malah beri bujur sih. Ayang, bisa domi beneran, ima berarti pocong. Bahaya, ima. Tip, kan tadi kan si Benjo kita nyeduh kopi ku si Mehmet. Bisa cek kokos doang. Oh benar. Jo! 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 Ih, Tip, pan rehe sih, Tip. Kapos berendek. Oh, gitunya. Balik dulu, orang balik dulu ke pasok. Apa gitu ya? Ya, orang keliling untuk manggi-manggi maling. Mau ayah kayak orang manggi bubongkong, meren. Tak sirinti kayak ngomong sembarangan baik. Ayah beneran naon bubongkong, nak. Pel. Naon? Jadi itu mata desi. Ih, hoja. Langkun yuk. Ih, berasa tanya itu ngenahun baik ya. Bisi bubongkong doang ya tak. Duraku bubongkong. Orang jelas-jelas mata desi itu. Masa yuk. Maju. Maju, tompel. Tadesi kenaun di dia. Nyaho, puting-puting cicing di mah kosong ya, wanian. Siun dak. Sieun mah balik teh desi geus keur balik ka ditu. Sieun di mana aya pocong? Ih, pocong teh di imah aya pocong. Aya pocong mek aya pocong. Mana tompel? Itu tuh di jero bae. Mana leuh ngarang bae sia mah. Itu supek tuh di jero tuh. Ih, mana meureun? Oh, ja. Tuh euy tempuk ku sia tompel. Eueuh tuh, mana? Enggus diunuh ku siapel tuh, mana tuh, awa tuh. Oh aja awa, tadi mah ayah bek jero sumpah bebek, kan itu bohong bek. Alah, enggus lah. Eta mah cuman halusinasi sia doang, pel. Allah Akbar, pel, jaya tamu pocong, pel. Cekain ginaan bek, ibu pasti cepetan bebongkong bek. Oh pel, yo orang kumayu pel. Pakai nanya kumaha di, atau orang orang pusing Aduh, kemana aja? Ayah, pel.
Kalau naon teh Desi, peti miti kia mak laya aban. Di mah aing met, aya anu met. Aya naon? Aya anu met. Aya naon sih? Di mah Desi anu nganjang tah? Ih, lain. Teraku anu nganjang mah koing kalah kabur. Untuk diampehan kan nganjangna. Terus aya naon ge? Di mah aing aya pop. Aya pop met. Aya pocong met. Hah, pocong. Heeh, tulungan aing met. Boro-boro dong tadi sih, urang ge sieun kena pocong mah. Tadi ge patas manggi pocong pugu di pos. Oh tah. Oh. Aduh aing mah, kok ieu lembur jadi serem kieu nya. Nya eta mah pocongna rada edan met nu kawurung aing mah. Rada edan. Heeh, beraku pocong hayang ngopi. Lu bener tadi sih pocong hayang ngopi. Beneran met. Tadi ku engges dibere kopi atahna embungeun malah hayang seduhkeun sagala kopina. Aneh amat. Heeh, ngalunjak pugu eta pocongna. Tadi ge pocong anu di pos malah hayang sedomi pan. Hayang sedomi Mehmet. Oh teh, kurang dia laga nek sedomi malah meleleh jubur. Berarti bener eta mah pocong edan meureun Met. Oh bener. Haju kumaha ieu di mah aing aya pocong Met. Hayes di mana ya aing? Geus tenang, mendingan urang nenang budak heulan. Kami ke ronda soalna. Hayu ge, nenan ka mana ge? Teu nyaho. Ka ditu bae coba yuk. Hayu ge. Siun aing Met. Tenang teh aing Memet. Tak sok geus rua siun. Oh sih. Kemana? Aduh, Mang. Kok budak ada lembu sih? Nanyawa lah. Kekeliling heula mun budak mah. Aduh. Terus kumaha ye urang? Bejo mah sieun Mang mun di dieu, mun budak ada lembu. Geus jadi beula. Capek mentos lompat. Sia tadi mah ninggalkeun aing pan. Ampura Mang, ngarada geus sieun. Serem jasa ge bejo nempo poc. Pocong deui bae Mang. Allah Karim, jadi baik. Saya ngasih terus kami. Ya, ulin mabur di itu. Ulin kemana ke? Mang kemai, mang. Tenang, yuk, tenang, yuk. Aing cengok, jangan ngusir pocong kos kia, mang. Gila, aku bang. Abon. Eh, masa di lon, eh. Aduh, mang, takut, mang. Eh, tompel, witik, kunaan sia. Met, eta pocong met anu jik sia, Met. Eta sia, sembarangan sia nyebut kain pocong. Nyaho, ima teh Desi, dah. Oh, Met, eta mah pocong lain teh Desi. Kami ge manggi tidi tuh teh Desi mah. Masih samperkan eta mah pocong. Bener, Met, bener. Jadi sari emas manggi pocong, tah. Oh. Heh, dak, aing gitu mah kami ge sarua mantas manggihan pocong. Tapi ima Desi asli. Yah, bohong, terpercaya. Bener dak, ima teh Desi. Topokin coba nu bener. Bungit, nyaho Met, bung aing mah. Topokin heulan. Woi, woi, ulah sieun ieu mah aing beneran Desi. Tip back, kami ge sarua mun semagian pocong. Aing manggihan pocong di pos, teh Desi manggihan pocong di mana cenah? Oh, tah. Hooh, ka warung aing minta kopi. Minta kopi. Hooh. Woi, woi, dak. Kami manggih pocong, dak. Oh, serem pocongna, lebih serem ti ka subek. Eta sia. Oh, binekeun jeung Benjo. Eh, Jo, Dil. KBHNG iya, mas manggih pocong pugu. Aih, segala tema kami doang manggih pocong nak orang KBHN. Oh, Dil, haram jadah kita pocong ayo kem haing. Eh, dengan yang bertama pocong nak des, kami masih ya. Sembarangan sih ya. Pocong nak haing. Oh, bener, Bang. Segala kita pocong ayo ngopi, bener, Bang. Met, bikin ulah kopi, Met. Aduh, kita bikin sadil lah daripada lu tidur baik kena pocong na. Jo, sadil guys, kita bikin sadil. Jo, bikin jo. Siu, iya itu. Cong, emang sih ngopi ta? Ih, odak, hanya ngopi pocong na. Segera bikin makanan sadil. Aduh, aing mah. Aduh. Iya jeung sia, tapi hiji bae nya. Ah, bisa hiji jeung aing hiji. Ieu kopi can diinum ku aing tadi. Aing ngopi heula nya. Ieu dah kopi ya.
pocong gara mabur itu nyokok bikin di bere nyaho gara mabur. Kamu ini malah raga gak? Nyaho tak, mal beres ya mah.